Bismillahirrahmanirrahim. Wa kama annahu la budda minal ihtimal li muraratid dawa wa shiddatis sabri 'alal mustahayat li ilajil abdanil maridah fakadzalika la budda min ihtimali muraratil mujahadah wasabri limudawati maradil qalbi bal aula fa inna maradal badani yakhlusu minhu bil maut wa maradul qalbi wal iyadu billahi ta'ala maradun yadumu ba'dal mauti abadal abad wa kama annahu la budda min ihtimali limararatid dawa sacara urang kudu wani nanggung tina pahitna obat wasiddatis sabri alal mustahayat jeung kudu sobar nu banget ngajauhan makanan-makanan anu kurang disenangi lilajil abdanil maridah untuk mengobati badan yang sakit. Fakadzalika la budda min ihtimali mararatil mujahadah. Nya kitu urang kudu nanggung pahitna mujahadah. Wasabri limudawati maradil qalbi jeung sabar keur ngobatan geuringna hate. Bal aula bahkan nanggung pahitna sobar ngobatan hate itu lebih harus dilakukan daripada nanggung pahitna ngajauhan makanan yang enak untuk mengobati wadah. Ada penyakit kolesterol misal wayahna maneh ulah ngadahar nu gorengan-gorengan urang karesep gehu resep bala-bala wayahna gitu. Ulah ngadahar supaya kolesterol tidak kambuh. Nya gitu keur ngobatan urang ayeuna penyakit takabur misal. Nah, maneh ulah pakaian bagus-bagus misal. Maneh wayahna ulah naon? Ulah misal ngomong nu indah-indah gitu. Jadi diobati carana seperti orang kudu kuat non sabna ya, ngobati hati lebih penting karena ari penyakit badan mah maut habis ketika maut habis penyakitnya selesai penyakitnya kabawa ku maut moal aya gering penyakit jantung geus maut hayo nyeri geus moal aya bisa nyeri kanyut urang hese kieu geus maot anger we gegerungan moal geus maot beres tapi ari maot ari gering hate mah henteu hilang ku maot gering hate bahkan yadumu ba'dal maut abadal abad jadi geus maot ge anger we ya urang takabur geus maot teh kabawa takabur. Urang pelit misal, geus maot kabawa sifat pelit eta. Nah, kitu nya. Urang ayeuna hubul mahmadah resep dipuji batur. Geus maot nya kabawa eta. Naudzubillah summa Allah. Wa kama anna kulla ya mubarridin la yasluhu liillatin sababuhal hararatu sacara sakabeh anu tiis ya, sakabeh anu tiis tidak boleh dimakan liillatin sababuha al harah oleh orang yang penyakitnya disebabkan panas itunya itu illa idza kanat ala haddin mahsus kecuali dalam kadar tertentu wa yakhtalifu dzalika bisiddati wa dha'fi
wad dawam wa adamihi wa bil kasrah wal qillah. Itu kadarnya tertentu tersebut berbeda. Kadar kebolehan orang makan makanan yang dingin misalnya, bagi orang yang penyakit panas itu masing-masing orang berbeda kadarnya. Maka perlu dokter kayak gitu, perlu resep kayak gitu. Kenapa? Ditakar masing-masingnya. Tergantung banget jeung teu bangetna panasna, kelemahan fisiknya seperti apa, lama penyakitnya, ukuran berapa tahun, ya. Ya, wabil kasrah wal qillah, banyak sedikitnya. Wala budda lahu min mi'yarin yu'rafu bihi miqdarun nafi' minhu. Kudu nyaho kadar, ya, kadar ya, makanan tiis tersebut ukurannya berapa. Karena kalau kebanyakan justru bahaya. Sada orang boga penyakit gula ya, kadar nate ya antara 120 ya 100 sampai 200, 120 maksimal. Ulahnya lebih dari 200, ulah kirang ti 100. Lamun lebih dari 200 over. Lamun kurang ti 100 min disebut ngedrop. Nah, urang kudu ngadahar, lamun urang ngedrop kudu ngadahar teh manis supaya dinaikkan gula. Engke lamun tapi kadarnya sakumaha lamun ngedrop. Ulah ayeuna ngedrop ngadar teh manis sateko. Naikin 500 bahaya. Lamun tinggi teuing ngadahar nurunkeun di kadar ditakar. Sarua kayak jelema takabur misal, ieu jelema takabur sombong. Kudu diturunkeun, tapi diturunkeun sakumaha nurunkeunana. Kira mun diturunkeun pisan jadi kuuleun ke. Lamun turunkeun jadi kuuleun, goreng oge eta nya. Goreng oge gitu. Jadi sakadarna, kadar yang makanya bagaimanapun perlu guru. Maka ulangi perlu guru, perlu pembimbing, perlu guru, ya. Perlu yang mengarahkan supaya pas takarana. Fa innahu illam yahfad mi'yarah jadal pasadu. Ketika tidak pakai timbangan maka nambah ruksa, nambah keruksakan. Pakadzalikan naqaid allati tu'alaju bihal akhlaq. Nya kitu oge lawan-lawan ya, perlawanan-perlawanan harus lawan teh sacara tadi lamun jalma pelit obatna kunaon? Kusah saho. Ya, jelema mubadir sok mubadirkeun obatna kunaon? Ku dijaga tina ngeluarkeun duit. Jadi ku lawan-lawananana gitu. Cara jelema sombong kunaon? Ku tawadu. Jelema ayeuna nu elehan jubun obatna naon? Titah berani terjun payung misalna. Titah naon lah gitu. Fakadzalikan naqaid lawan-lawan tadi allati tu'alaju bil akhlaq la budda laha an mi'yar. Kudu aya ukuran. Kudu cenah aya. Wa kama anna mi'yarad dawa ma'khudun min iyaril illah allati anna tabiba la yu'aliju malam ya'rib annal illata min hararatin aw burudah. Gitu. Secara timbangan obat, kadar obat diambil dari timbangan penyakit. Jadi timbangan obatnya diambil dari timbangan penyakit. Jadi penyakitnya segimana, ya obatnya segitu. Gitu. Begitu juga si dokter itu tidak mengobati selama dia tidak tahu obat tersebut apa disebabkan dari panas apa dari dingin. Ukuran panasnya seberapa? Ukuran dinginnya
seberapa supaya tahu nanti kadar obatnya segimana. Kartos. Harus ya. Nah, fa in kanat min hararah lamun ieu penyakitnya tina banyak panas. Kenapa? Karena penyakit itu artinya keseimbangannya terganggu. Adanya penyakit di badan itu apa? Keseimbangan ima panasna anu berkurang atau panasna anu bertambah atau dingin anu berkurang atau dingin anu bertambah. Jadi ketika keseimbangan itu terganggu, maka keseimbangan itu lamun panas teuing didinginkan, lamun dingin teuing dipanaskan. Si dokter harus tahu dulu. Fa in kanat min hararah lamun teh mah sebab penyakit tina panas. Fayarifu darjataha ahya dhaifatan am qawiyah. Lamun tina panas tinggal heula derajat panasna. Apa panasna kuat, apa panasna lemah gitu. Fa idza arafa dzalik, ketika tahu kadar derajat panasnya itu, iltafata ila ahwalil badan wa ahli zaman, tingali kondisi badanna nerima tidak. Contoh orang penyakit akang enggak kebenaran penyakit gula. Jelema penyakit gula itu tidak boleh makan yang manis-manis. Tapi ketika dia itu sudah stadiumnya tinggi penyakit gula, sudah repot, ya tetap diberi manis, tetap diberi manis. Kenapa? Karena sudah repot. Lamun dipaksakan diberi gula malah celaka gitu. Diberi gula biasanya diberi makanan yang manis tapi sedikit gitu. Karena kalau tidak diberi gula dalam kondisi sedang repot itu bahkan bisa out gitu. Bisa non? Bisa out. Siga jelema resep nguseup. Lamun ieu teh obat resep nguseup ulah naon? Ulah nguseup, tapi lamun dicarek nguseup bakal moal kapajada deui. Geus taluk. Geus aing neangan guru nu sejen we lah kieu carana mah. Loba ieu guru mah daripada aing dicarek nguseup mah. Masalahna lain bagus manehna nguseup, tapi lamun dicarek nguseup nonyok manehna. Moal kuat. Jadi teu ihtimal, teu sanggupeun gitu. Sabab kana nguseupna geus cinta banget gitu. Pokokna mah rek jurig, rek pocong, pada teu sabodo asal beunteur ada. Sabodo aing. Entong lubang lah beunteur we ieu mah. Komo lubang ngomongkeun lubang mah. Nah gitu. Lain masalah. Kunaon teu dicarek. Kunaon ku teu dicarek. Naon? Nguseup. Pan jelas jelema teh kang nguseup. Kunaon teu dicarek judi. Pan jelema jelas teh kang judi. Masalah mun dicarek moal kapajada deui gitu. Moal nongho bahaya. Makanya itu seperti itu, siasat seperti itu penting. Jadi ukuran kadar itu nah itu jadi guru-guru itu seperti itu. Kunaon si eta? Pantara salat, kudu salat. Sabab lamun kita salat langsung, moal kuat. Potongan kitu patut moal kuat gitu. Kita salat langsung moal kuat. Geus moal hori neangan guru nu ieu lah gitu aja. Eta masalah. Seperti itu. Jadi nyaho kadar badanna seperti apa? Kadar imanna seperti apa? Wong hayang lagi hayang loba duit kok. Gitu nya. Moal kuateun dititah jadi ahli ibadah moal kuateun. Itu. Sementara. Jadi kadar seperti itu harus dipelajari kadarnya. Itu bagi tabib seperti itu. Faiza wasina atil marid wasinnihi nya gitu kabagian pekerjaan anu si marid umurnya wasairi ahwali summayu aliju bihasbiha karek we diobatan sekadarnya seukurannya fakadzalika asyaikhul matbu begitu juga guru yang diikuti
alladzi yatibbu nufusal muridin, yang mengobati hati-hati orang yang murid, wa yu'aliju qulubal mustarsyidin, ngobati orang-orang yang mustarsyid, mencari petunjuk. Yang bagi Allah yahzama alaihim birriyadhah, harus jangan langsung disuruh riyadhah, wa takalif fi fannin mahsus, ya, dititah langsung melakukan ya, pekerjaan yang khusus. Wa fi tariqin mahsus jan khusus malam ya'rif akhlaqahum wa amradahum, selama belum mengetahui akhlaknya dan penyakitnya. Apa penyakitnya? Bagaimana kondisi akhlaknya? Ditahu dulu gitu. Gitu. Beda jalan hayang Allah jeung hayang hutang, hayang kebayar hutang beda. Penyakitna naon tah? Ngagringna naon? Hayangna naon ya. Nah, hayang bedanya. Anu hayang duda di dieu, hayang gancang laku, ya. Hayang kabayar hutang, atau hayang wauh ka Allah. Jelema nu hayang sorga atau hayang wauh ka Gusti beda. Ngobati jelema anu pelit, ngobati jelema anu sombong, itu berbeda caranya. Ngobati jelema anu pengecut, ya, ngobati jelema anu ria, ya, itu berbeda, ya, obatnya berbeda. Wa kama anna tabib law alaja jami'al marda bi ilajin wahid. Begitu kalau dokter kalau berani ngobati semua pasien dengan satu obat, qatala aksarahum, maka dia akan gitu membunuh pasien-pasien, kebanyakan pasiennya. Pakadzalika asyikh, begitu guru, law asyara alal murid binamtin wahid minar riyadhah. Kalau guru ya, menyuruh murid dengan satu binamtin wahid, dengan satu isyarat saja dari bentuk riyadhah, ahlaqahum wa amata qulubahum. Muridnya akan repot. Muridnya akan celaka. Bal yang bagi ayang duro fi maradal murid wa fi halihi wa sinnihi wa mizazihi wa matah tamilhu bunyatu minar riyadhah wa yabni ala dzalika riyadhatah. Tapi kudu dilihat si murid itu kondisi kehidupannya, usianya, ya, kekuatan fisiknya. Nah, baru diketahui riyadhah apa yang cocok. Pasnya seperti apa? Seperti itu. Fa in kanal muridu mubtadi'an jahilan bihudi syar'i. Lamun muridna teh teu bisa wudu-wudu acan. Gitu. Payu alimu awalan at-taharata, ajari suci. Wa salat, ajari salat. Wa dawahiril ibadah. Ya, wa dawahiril ibadah, ajari ibadah no. Wuduna kumaha, salatna kumaha. Wa in kana masgulan bimalin haram au muqariban li ma'siyatin. Lamun manehna hayeuh we tukang maling, bisa tukang maling, tukang zina. Fayamuru awalan bitarkiya, awal-awalna itu disuruh ninggalin itu zina, ninggalin maling secara pelan-pelan. Fa idza tazayyana adh-dhahiru bil ibadah wa tahhara anil ma'asi adh-dhahirati jawarihu nadhara biqara inil ahwal ila batinihi. Lamun dohirna teh geus tukang ibadah, dohirna teh geus tara maksiat, teu dohirna, maka lihat batinnya. Jadi bedanya beda. Jadi lamun orang nu geus bener dohirna jeung can bener dohirna, nu can bener dohir namanya dohirna heula di benerkeun. Lamun geus bener dohirna karek dilihat batinna. Ya cara na Imam Ghazali, ya supir manual. Jadi petunjuk manual ke supir. Anapun ari praktek namanya siga kumaha we isarah kana hate praktek urang geus lamun jelema keur diajar nyupir aya panduan nyupir. Tapi lamun urang nyupirnya liwat kana panduan moal bisa lompatan mobilna gitu. Jadi keur panduan awal nyupir seperti ini gitu.
Ari geus jadi mah nyupirnya aya isyarah tek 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 otomatisnya. Komo ari muridna loba mah nya, muridna loba nya. Lamun di panduan hiji-hiji bisa. Akang gaduh gurunya pangarasa akang. Pangarasa akang ya wardoinya. Itu menyupir itu kapungkur kedah petunjuk itunya. Pertama starter gitu. Terus diprekeun kuplingna tincak ayo kita mati asa lupat mati asa anjeunna diajar nyupir kapungkur abdi akang terang saur khodam nu nyupirna gitu akang tuh nu nyupir gitu kedah non ikuti instruktur petunjuk diajar nyupir gitu ya itu kalau pemula seperti itu lamun geus jalan geus pinter nyetek kudu petunjuk anu nyetek ya guru seperti itu. Jadi guru itu ya harus melihat bagaimana kondisi murid, bagaimana kekuatannya, kesikohannya. Jadi tingali perguruannya seperti apa, nu datangnya seperti apa. Beda nu datang ka manehna. Kan guru-guru itu aya nu didamel ku Allah. Para guru itu benteng terakhir. Ya, benteng terakhir. Seperti mana namun di Jawa mah saha Gusnon waliullah teh. Gus anu Udir Boyo teh. Hah? Kapungkur teh Gus masuk anu ngurus preman Gus sanes Gus masuk. Hah? Ngurus teh preman we Gus panjang bukna gondrong. Baheula geus ngantun ayeuna geus ngantun. Gusna geus ngantun, sanes Gus masuk Gusna. Gusmik. Gusmik itu ya itu ngurusna preman. Ya bedanya. Beda jeung Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Hamid itu ngurusna kiai-kiai gitu. Beda carana gitu. Biasanya wali-wali anu gaduh gelar mulamatiyah tah. Wali-wali nu gaduh gelar mulamatiyah biasanya ngurusna preman gitu. Preman-preman, tukang mabuk, tukang jarina gitu. Murid-muridna kari itu. Itu beda jeung wali-wali model Kiai Hamid. Ada di orang mah sempur mah gentur ngurus kiai gitu. Beda jeung sabelas angnu aja bebas mana wae gitu. Putrana. Nah, itu beda kiai itu beda gitu. Jadi aya nu keur ahli-ahli mulamatiyah itu wali-wali nu damel ku Allah emang keur benteng terakhir. Naon tah keur nyapaatan jelema-jelema nu garoblog gitu. Salat tara mabok pagawean ka surga hayang. Ieu lamun kabeneran panggih jeung wali-wali model kitu, ieu bisa salamat manehna kitu. Sabab wali-wali ahli mutalamatiyah itu dipasihan ku Allah, dipasihan jatah syafaat anu ageung. Cuma wali-wali mutalamatiyah itu rata-rata henteu masyhur derajat, teu masyhur naon teu gitu. Rata-rata kalah ku wali-wali nu ngurus nu saroleh gitu. Sabab loba muridna. Wali saroleh soleh wali nu ngurus nu soleh gitu. Ada Kiai Hamid Pasuruan itu kan muridna kiai-kiai ulama-ulama, boga murid deui ulama-ulama, jadi terkenal gitu. Ahli-ahli mutalamatiyah mah model Sona Sidik gitu. Ya murid-muridna belum brengsek. Ya siga nya paling alus ya siga kieu lah. Paling alus gitu. Jelema brengsek muridna tukang mabuk, preman-preman gitu. Engke supaya naon supaya mana yakin banget ku
padolna Allah, ku bageurna Allah, ku nyaahna Allah ka anjeunna, jelema-jelema nu brengsek-brengsek nu kitu bisa dihampura ku Allah. Ku yakinna kana padol, ku yakinna kana kabageuran Allah. Allah ngahampura ka murid-muridna gitu. Disebutna ahlu mutamatiyah. Mutalati ahlu naon? Ahlu jelema ngarasa hina banget. Wali tapi ngerasa hina banget. Sangat ngerasa hina, sangat. Jadi biasa cirina gitu. Gayana ya ahli mutamatiyah itu gayana tepati ngalobakeun ibadah, tapi ngalobakeunna hina gitu. Hina dahar siga jelema hina, pakaian siga jelema hina, ngomong siga jelema hina gitu, sangat hina gitu. Biasanya borokan, kudisan gitu. Itunya kiih di mana wae kadang-kadang gitu. Cer di mana wae kiihna. Kanyut ulad alid katingali ku mana-mana gitu. Tapi aya janda teu ngaceng. Mun aya janda ngaceng ya lain mutamatiyah eta mah. Mucabokiyah eta mah. Wali nya lain wali eta mah aya janda ngaceng mah nya. Mucabokiyah eta mah. Aya janda teu ngaceng, itu ciri seperti itu. Jadi kadang-kadang kiih di mana bae gitu. Kiih di mana bae pakaian ya siga jelema hina gitu. Yang mana teu butuh derajat. Cirian non teu butuh derajat. Teu butuh diiyahkan ku batur, teu butuh dienggehkan, teu butuh. Sabodo rek enggeh, rek teu enggeh gitu. Jadi sangat itu cirinya wali mutamatiyah. Wali mata itu ya termasuk makom tinggi. Itu termasuk nu dijalani ku Sayyidina Siddiq. Ya, jadi Sayyidina Siddiq seperti itu. Jadi orang anu gabung jeung orang itu biasanya kenging syafaati Allah Subhanahu wa taala. Walaupun muridna goblok-goblok gitu. Jadi memang manehna aku Allah didamal khusus mendekati orang-orang seperti itu. Nah beda caranya wali seperti itu jeung wali-wali misal kelas model Habib Umar bin Hafid bisa guru sekumpul beda deui carana. Karena dihadapina ulama rata-rata. Orang soleh, orang nu carana beda gitu. Nah, iya tapi iya manual umum seperti manual umum seperti ya ngomongkeun wali nya lain ngomongkeun urang ya. Ngomongkeun wali anu diikuti. Tabib-tabib dia wali anu diikuti. Dokter-dokter anu diikuti. Nah, lamun jelema dohirna geus bagus, maka gitu. Liyatafattana li akhlaqihi wa amradi qalbi. Lihat ya dalemannya, penyakit di dalamnya. Fa in ra'a ma'hu malan fadilan ala qadiratihi. Lamun manehna ningali muridna teh nu geus bagus akhlakna tadi boga harta tapi fadilan ala qadi darurah. Leuwih tina kadar nu dibutuhkan. Akhada minhu, cokot ku si guruna cokot. Nah, jadi guru nyokot harta murid itu ada dalilnya ini. Kumaha wasarrafahu ilal khairat jeung ku guruna itu digunakan kepada kebagusan. Tuh. Itu wa farraga qalbahu minhu, oke. Si hati murid tersebut dibebaskan dari harta itu. Hatta la yatafita ilaih sampai dia tidak menoleh kepada hartanya tersebut. Wa in ra'ar ru'unata wal kibara wa izzatan nafsi ghalibatan alaihi fayamuruhu ayyakhruja ilal aswaq ya lil qudyah was su'al. Lamun hatena itu bodoh banget hatena. Ya, jadi hayangna dipuji-puji wae ya gumede ya sombong ya fayamuruhu ayyakhruja ilal aswaq, suruh dia ke pasar lil qudyah, suruh minta-minta sama orang. Wasu'a, titah baramayan, minta-minta. Titah jadi pengemis.
Nah cerah, jadi jadi lamun sombong, murid sombong itu suruh jadi pengemis. Nah sama fa inna izzatan nafsi wariasah latan kasir illa bidzil. Tas lah, tas tongganeng lah tongganeng. Supaya akang teu nyadosna tariknya. Fa inna izzan nafsi wariasah. Karena kesombongan itu tidak bisa hilang kecuali dengan kehinaan. Wala dzilla a'dhamu min dzillis su'al. Dan tidak ada kehinaan yang lebih gede daripada minta-minta, daripada mengemis tuh. Fayukallifuhu al-muadzabata ala dzalika muddatan. Disuruh dia jadi pengemisnya sampai apa? Sampai hatayan kasiro kibru, sampai kesombongannya hilang. Ya, wa izun nafsi, sampai kesombongannya hilang. Jadi suruh jadi pengemis. Jadi minta-minta. Jadi kadang-kadang kita minta-minta itu bagus. Minta-minta jelek, tapi kadang-kadang bagus. Buat apa? Buat menghilangkan kesombongan. Kalau penyakitnya apa? Sombong. Jadi obat itu tidak semua harus oskadon, pancen oye. Tidak. Ya, tidak harus mixagrip. Kalau penyakitnya dari sakit kepala, tapi penyakitnya dari bukan oskadon tapi apa? Proma. Jadi beda-beda. Jadi obat itu beda, nggak sama. Fa innal kibara minal amradil muhlikah wa kadzalika ar-ru'una. Sebab takabur itu penyakit yang membahayakan. Begitu juga bodohnya hati. Hatinya ru'unah, bodoh. Sudah tahu dunia itu sebentar, dunia itu hina, kok dicintai gitu. Sudah tahu dunia itu sebentar, sudah tahu dunia itu kok dicintai dunia. Itu kan dari ru'unah, itu kesombong, hatinya bodoh gitu. Sudah tahu makanan itu nikmatnya itu cuma dari tenggorok, cuma dari mulut sampai tenggorokan. Lewat tenggorokan sudah nggak enak lagi. Kok dia mau menghinakan diri demi makanan? Itu dari ru'unah itu. Bodohnya hati. Sudah tahu makanan itu enaknya kan cuma dari mulut sampai sini aja. Kok ini apa? Begitu begitu serius lah gitu sampai menghinakan diri. Nah, itu namanya ru'unah. Wa in ra'al ghaliba 'alaihin nadhafah bil badan wasyab. Kalau dia melihat muridnya itu al-ghalib 'alin nadhafah, selang itu bersih-bersih aja, bil badan, dalam badan, wasyab, pakaian. Wa ra'a qalbahu ma'ilan ila dzalik. Ngelihat hatinya itu, condongnya itu kepada kebersihan badannya toh, kebagusan pakaiannya toh, farhan bihi. Jadi bahagia dengan badan yang bersih, bahagia dengan baju yang bersih. Mu'tafitan ilai. Hatinya itu sibuk menoleh kepada gitu dandanan badannya. Gimana tuh? Istakhdamahu bita'hudi baitil ma. Bita'hudi baitil ma. Dia disuruh untuk selalu jaga WC tuh. Watan dipihi, suruh nyuci WC. Wakan si mawadil qadarah, suruh nyuci bersih-bersih solokan, parit-parit, got-got gitu. Mawadil qadarah itu tempat-tempat yang kotor. Jadi kalau orang murid bersih-bersih aja senang teh. Senangnya itu badan bersih, baju bersih. Suruh nyuci WC. Suruh nyuci got, suruh nyuci septic tank. Gitunya. Itu. Wa mulazamatal matbah. Selalu titah non? Titah di dapur. Wa maudiad dukhon, tempat haseup tuh. Hatta tasawasa alaihi runatu fi nadhafah. Sampai ya, dia itu tidak terlalu condong kepada apa? Bersih. Mun awe senang teh disolek we nya.
Seneng teh dilipen ya, dilipen akang keur ngaliwatna mobil nya, ngaliwatna mobil. Langsung itu heula naon? Gitu tah. Padahal di jalan aya akangan gitu. Gitu nya. Bersolek tah. Nu kitu kumaha? Titah ngaramet lain gitu mah. Ngaramet gitu tah. Gitu nya. Nah, itu. Nu hayang Allah nih gitu teh nya. Ari hayang kabayar hutang mah lain cerita. Nyeetan ka pajada anggang teuing aya ka akang tuh per minggu itu akang ijazah itu ratusan ya. Ya rata 500-an lah per minggu. Nu hayang Allahna per minggu itu ting hiji, ting dua, ting eueuh gitu. Ya. Hutang jeung hutang mah gitu. Aduh ya. Nah yang kembali nasibna lah. Ya nasibnya. Kumaha deui nya. Sahutang. Ya mudah-mudahan orang sajan bari kieu lah. Allah dipikanyaahnya. Kieu buktina ngan akang teu kecil hati. Ya walaupun kieu buktina, tapi mudah-mudahan orang disayang Allah ya. Naon sabna fa innal ladzina yandifuna siyabahum wa yuzayyinunaha wa yatlubunal mirqaatin nadzifah was sajadatil mulawwanah la farqa bainahum wa bainal arus allati tazayyana nafsuha tulan nahar. Jelema anu sibuk ngabersihkeun pakaian, sibuk ya, nyari tempat-tempat bersih, nyari sajadah-sajadah anu cantik-cantik malawana. La farqa bainahum wa bainal arus allati tazayyana nafsuha tulan nahar. Seperti tidak ada beda seperti penganten ya. Penganten aya jelema geus dirahpalan sibuk we di baju, sibuk we mandi bebersih ari cusus tante. Kira-kira bener teu? 7 puting nyewa hotel. Disisir we, hayu 7 puting. Luas cus-cusan kira-kira bener mah? Bener teu? Tak itu jelema sibuk we. Ngome baju, sibuk ngome sajadah, ngome masjid. Masjid hayo we diukir-ukir. Hayo we nyeun musola, hayo we nyeun pasantren. Ari dikir nante. Ari cinta ka Allah nante. Nyaksikeun Allah nante. Tete ibarat panganten sibuk nyisir. Pasantren sibuk penganten sibuk ngomong-ngomong baju teu cus. Kira-kira jadi budak mah? Hah? Oh, mah jadi budaknya. Kudu teu disisir, kudu teu? Kudu. Kudu teu di baju? Kudu. Tapi lamun terus-terusan di baju, terus-terusan nyisir, bener mah? Oh, nyisir mah sakadar di baju masa kadar menarik supaya si dia itu benar-benar cinta sama kita, supaya tertarik sama kita, supaya suka sama kita. Nggak suka amanya jos saja, nggak suka nggak cinta mah. Tak begitu juga orang ibadah seperti itu. Jadi semua di belakang cinta kepada Allah, semua di belakang melihat Allah. Semua di belakang menyaksikan Allah. Itu hanya awalan. Hanya jalan supaya orang bisa nyaksikan, supaya orang bisa cinta ka Gusti. Matlub nama eta. Yang dicari nama itu, orang bisa menyaksikan indahna Allah, bisa menyaksikan agungna Allah. Eta matlub nama, bisa benar-benar cinta kepada semua selain itu hanyalah permulaan saja. Bukan yang dimaksud sibuk we, orang ngomong-ngomong masjid, ngomong-ngomong madrasah pesantren, ngomong-ngomong. Enggak boleh itu. Bukan itu yang dimaksud. Maka akang sok wasiatnya. Akang wasiat ke siapapun yang ikut membangun pajada.
secara dohir. Akang itu sama Sayyidina Siddiq tidak diamanatkan untuk membangun dohir. Tidak Akang. Kapan bikin bangunan yang megah? Tidak pernah Sayyidina Siddiq, tidak pernah. Akang tidak punya cita-cita untuk membangun bangunan yang megah. Tidak punya cita-cita. Jadi Akang tidak ada punya cita-cita sedikit pun untuk punya bangunan yang megah-megah, tidak ada. Tidak. Akang diwasiatkan oleh Sayyidina Siddiq untuk membangun batin. Membangun tawakal, membangun mahabbah, membangun yakin. Gitu. Jadi cuma kalau orang nggak bangun, udah memang iya tarikoh iya jalan orang. Karena orang memang butuh tempat, butuh tempat. Tapi bukan tujuan itu. Maka salah ketika orang suka pajada, mikiran bangunan, tidak salah, tidak boleh. Akang tidak berani hati mikiran bangunan, naudzubillah summa naudzubillah. Itu mah lakukan saja. Tapi hati orang mah jeung Gusti, ngadeketan Gusti, mantap ka Gusti, maka penuhi, ya. Penuhi dengan rasa syukur, dengan tawakal, dengan cinta ke Allah, dengan yakin ke Allah. Gitu. Ya, jadi entong mikiran naon dohir. Dia mungkin bangunan. Wong tuh mikiran ge dibere ku Allah nya. Tetap dibere. Akang tidak pernah diamanatkan ku Sayyidina Siddiq untuk membangun dohir, tidak. Tapi diamanatkan membangun batin, ngomean batin. Jadi ya jalan saja. Pajada itu ya biasa-biasa saja. Akang itu tidak ada cita-citanya. Dalam hati tidak cita untuk membangun bangunan megah-megah, tidak cita-cita, biasa saja. Masalah bangunan itu ya, pelopor bangunan tingkat tinggi itu siapa? Si Haman. Firaun bahwa si Haman. Enggak ada hebatnya, biasa saja. Enggak ada hebat, biasa saja. Enggak usah orang kayuna pesantren kecil, ya, leutik, orang minder dengan pesantren, tidak usah. Bisa sajanya. Bangunan megah itu adalah bangunan batin. Ketika tawakal nak kuat, ketika orang ayeuna mahabbah nak kuat, ketika yakin nak kuat, itulah bangunan sesungguhnya. Jadi bangunan sesungguhnya adalah tawakal yang kuat, mahabbah yang kuat. Nah, tapi ketika orang tawakal itunya menggapainya itu dengan nyeun kobong, ya menggapainya dengan nyeun imah, buka mobil, ya sudah. Itu lakukan saja dengan tujuan supaya diberi ku Allah tawakal. Jalan keur diajar tawakal. Jalan keur diajar mahabbah. Itu tina naon jalan saja. Tapi tujuannya ngabangun naon? Batin. Lain ngabangun naon? Dohir gitu. Memang seperti itu ya. Mungkin di payunnya. Jadi lamun orang hiji kabodohan ya. Itu bisa dilengitkan sekaligus, maka cara teh dipinahkan karena kabodohan nu sejen. Cara mana? Budak leutik ya. Mana supaya eureun tina main game. Supaya daekeun belajar. Lamun teu bisa langsung ditah belajar, dipinahkeun heula tina main game kana renang, kana main bola gitu. Supaya paheula naon? Main game-na. Jadi lamun dina main game langsung kena belajar, teu sanggupun pinahkeun heula tina main game kana naon? Kana main bola, pinahkeun kana renang, kana naon supaya poho tina main game. Kayak geus poho, karek pengkolkeun kana naon? Kana belajar gitu. Jadi teu bisa tina eureun main game kana belajar langsung, hese. Nya kitu urang ge seperti itu. Diajar tawakal langsung tawakal teu bisa. Nah, tawakal diajar heula ngiridit mobil, gitu. Diajar heula naon pamajikan opat gitu. Nah, kumaha bisa teu mampu teu gitu tanya. Rawing ceuli tah gitu nya. Ngora pasya jeung nu kadua pasya jeung nu katilu nya. Urang di pos kamling. Gitu nya. Diajar seperti itu. Kumaha tah? Kayak geus bisa karek pengkolkeun kana tawakal seperti itu. Emang seperti itu. Itu siasahnya. Siasah hate urang, nyiasatan hate supaya urang balik ka Gusti Allah. Jadi nu penting balik ka Gusti Allah.
Ketika orang geus balik ka Gusti Allah, ketika hate orang geus nyerah ka Allah, hate geus yakin ka Allah, maka apapun yang dilakukan kurang, insya Allah mual terlepas dari kebaikan, mual terlepas dari keberkahan, mual terlepas dari keutamaan, mual terlepas dari pujian, apapun dengan kurang. Itu yang maksud kuntu sam'ah ala dias maubi, kuntu basara ala diyab surubi, kuntu yada ala diyab tisubi, kuntu rizzah ala diyamshi bihi. Jadi apapun yang dilakukan ke orang, insya Allah pinuh ku kaberkahan, pinuh ku pujian, pinuh ku kasayang. Apapun itu, jadi apapun yang dilakukan ke orang, insya Allah jadi ibadah apapun ibadah, apapun jadi keberkahan, gitu. Lamun orang geus hate pinuh ku tawakal, pinuh ku cinta ka Gusti Allah. Jadi engke dina hate urang aya semacam itu antene ya, aya semacam antene anu ngabolak-balik memberikan petunjuk. Disebutkan qalbun mulham. Maksudnya qalbun mulham, hati yang diberi ilham. Jadi aya petunjuk nah hati petunjuk. Ya, aya petunjuk maneh ulah kudu petunjuknya orang salah titah diberi isarah kana tobat, orang gumede diberi isarah sudah tawadu, orang koret diberi isarah titah saho, orang ayeuna kurang yakin diberi isarah titah yakin, terus diberi isarah dina hate anu nujukeun kana kasayang gitu. Kan belajar tawakal maksudna belajar tawakal ke Allah Subhanahu wa taala, belajar mantap ke Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang geus tawakal, ketika orang geus mantap, insyaallah semua orang bakal dipenuhi ku keberkahan. Dipenuhi ku keutamaannya, dipenuhi ku kebagusannya. Orang apapun nu berhubungan jeung urang pasti selalu berkah. Selalu berkah, selalu bagus. Tong browning oke goreng alusna, goreng ge bakal ujungna contoh penyakit, orang diberi penyakit, diberi gering, itu dalam geringnya saja keberkahan. Gitu. Geringnya saja keberkahan. Orang diberi ruginya saja keberkahan. Orang jalan-jalan, sasabnya saja keberkahan. Buktikan saja. Orang diberi titajong, misalnya titajongnya saja keberkahan. Orang misal muamalah dagang ditipunya saja keberkahan. Ya serius akang ngomong serius kita hari. Jadi apapun orang naon misal jadi caleg ya. Eleh jadi calegna. Elehnya saja keberkahan. Ya seriusnya nyalon kepala desa, elehnya saja. Pokoknya apapun anu dilakukan orang pinuh ku kabar jadi sabab berkah. Jadi sabab berkah. Jadi sabab hebat. Sacara jelema anu teu ditulungan ku Allah, jelema nu teu tawakal naon bae jadi kahinaan. Naon bae jadi tong browning rugi, untungnya saja jadi naudzubillah summa naudzubillah. Ieu penting supaya orang pinuh ku itu diantaranya maksud ya. Itu dawuh Rasul, doa Rasul, Allahumma ij'al fi ayni nuro wa fi basari nuro wa fi lisani nuro wa fi sam'i nuro. Katanya nur. Nah itu maksud diantaranya. Penuh dalam hal apapun orang ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala gitu. Jadi ku Allah teu pernah ditinggalkan. Ku Allah teu pernah selalu dibela oleh Allah. Hayang teu? Hayang. Jadi pinuhan hatiku iman ka Gusti Allah. Pinuhan hatiku tawakalnya. Naon cenah? Pinuhan hatiku tawakal. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma innaka ta'lamu sirrana wa jalla faqbal ma ta'lamu hajatina fa